cuman iya luju na teh ya mah tos buhun ya mah ya si kalong seberapa tahun mang emang 8 tahun. udah 8 tahun Iya. tos berkali anak Kaetang 8 mah ya pamihara raya sadaya namanya. terus aya turunan ayeuna Aya itu tilu kan oh no alit itu nu rabok teh masuk mohon tah ieu kan anu tos darewasana kengeng wae ku dugi kalumpuh gitu. janten ngora keneh gitu Tos majeng ngan bejad gitu mang tah biasa disebat gitulah. kagusur ke ieu panggilannya Tos nyanak nyalira. oh terus nyanak nyalira Nyanak nyalira mungkin. oh Nyanak nyalira. iya. Tah ieu teh si kalong asli di mana itu mangga gitu Ari asli nama nya teu nomor dia kene ah. oh teh dia keneh Hmm. terus nanti dia kenehnya aya teueuh panggilannya indung bapana atanapi Bokam, Oh, itu bokam. bapaknya long tapi mang karakter di Leuweung lah kumaha ieu gancang kicik mah gancang mohon pangpana aya bijil nyono aya pami ngadorong nya ngabere-bere teh seueur sorana mah pamilih namang panan soalnya benten deui sami mung sarang ujung mang panu sekali 2 kali itu benten sorang penting ayeuna aya perobihan damel lah terus usia kieu mung ieu nuju ipis teh buluna bade jadi oh tos murag mohon tos murag ieuna gogogna lah seueur nu dirasa jadi kumahanya kadang nyirangan we gitu teu sabel kesenteng nuju raoseun buluna gitu nya ngantosan heula pulih panginten supaya perobihannya nah tinggal mang dikitukeun ieu sarada betah gitu tinggal pengawakan atuh tinggal tuh anakna ayo kuku hidung itu kalau mus dah hensa tungtungna oge oh itu teh itu tungtungna teh hensa aya bodasannya mohon henca naon mang disebutna di dieu ya hensa kieu we aya mata di dieu disebutna naon mata naon dieu ngupasak kupasak di dieu mah mohon ya tah ieu teh poek kupasak gitu poek ya hidung tapi dah teu ngadop hidung oge nya aya ndop teh nya aya yang teu aya teu aya ndopnya mah poeknya mohon sudah lenca lebat karena mata asem bisa ya tah gitu mata asem si kalong buluna henca